Tadi mah urang make cek we, cokot di bank emok. Siap. Anjing di bank emok. Atuh ya. Aduh, mudah-mudahan ini bener ya. Sing hasil apa namanya. Terus sama bener sih ya. Aduh. Grogi aing ya. Perlu barang miliar, Mang. Aduh, gede-gede tuh, bingung ganti anak. Tah, yuk urang make buku nih ya. Iya cek, Mang, yo uing. Iya cek. Ya tuh kena ke mana? Tadina ya kidikeun ieu. Ka dulur uing. Oh, terus 2 miliar, tapi berhubung uang pinjem kawin deui mah uing didikeun ka uang. Tah. Tah, cairna tanggal isukan tah nya. Tanggal berapa? Tanggal 24. Maksudnya iya ditukerkeun di warung-warung aya? Di Bank Emok. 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 Oh, siap. Siap. Oh, ya. Oh, siap. Anjing, gitu amat ya. Duh, bingung nukerkeun doang ya. Aduh. Alhamdulillah sih sakieu ge. Untuk berbentuk duit ge.